tinggal ku urang diperhatikan digunakan. Aing begitu hudang geus lain ka Allah, begitu hudang langsung tek. Iya, iya, jare di tempat HSK deh. Betul betul. Iya, iya, entar entar. Ya oke oke. Ya. Karena kurang HS. Barang di dalam waduh, ngus opat panggilan. Kur HSK nya gak sih panggil, goblok ente, begon ente, tolong ente. Waduh. Sekarang ini, oh iya, encan mandi. Iya betul. Ayo, ya sip sip. Oke, deal kan, deal kan. Kakarak turun di tempat sare, dekat saya guys. Sare, sare. Ya, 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 ya. Wah iya bagus. Oke, oke, oke. Tunggu ya, saya mandi dulu. Encan mandi, mesti lo kali panggilan. Dasar juri, kabar. Ulah kasih singgung sia. Biasa bae sih. Ahli Allah teu pernah boga HP, teu pernah boga TV, teu pernah pepegatan. Pepegatan kana bajana bos kata geus udang hees geus masyaallah alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Terus alhamdulillah Gusti dihudangkeun tina sare, sare teh kembang maot. Masih keneh dibere umur ku Gusti. Kuatkeun abdi jang ibadah ka Gusti. Mulai hudang jam 3 kacai, geus menta ka Allah menta dipanguat mandi jang salat Allahu Akbar. Allah. Gusti abdi bisa nasaki ya salat. Nunitana Gusti nu ngagerakeun Gusti norek narimana ge Gusti. Ah nyangakeun sadaya-daya abdi mah bisa nangan sakieu. Mulai berangkat ka masjid, salat subuh. Allahu Akbar. Beres salat subuh. Langsung nyangakeun sadaya-daya ka Gusti, abdi dititah ku Gusti, digerakeun ku Gusti. Abdi basa kadar hayang rido Gusti, bagus jeung goreng nama kumaha Gusti bae nu nganileh nyangakeun sadaya-daya sakieu ka bisa abdi. Berangkat ke imah langsung maca Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Cakup majikan ka ieu kopi tutupan bae heulanan. Aya jin gege. Jin nanya na horeng. Urang mah can ge naon kopi. Mun aya susu. Itu goreng, itu goreng, itu goreng. Can kacai saya aja. Masyaallah, pamajikan ge ngarejag-rejag ho. Salah lagi jadi kia cina ya. Was was salah lagi lagi. Awas, aing keluar jadi gus kudu gembrak baby. Bodoh. Parah cakup majikan ya ke haji jadi kia barang ngaji kacil longok ya nana. Atuh kudu dah balain gitu. Kak nyeduh kopi lah, atuh kudu kayak nyeduh sorangan wae kak aja boga suku. Masya Allah cakup majikan. Loba amat perubahan kak barang tebuka duit kuari. Mawas diri burungnya nah.